Lempeng kadeuleu jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka cek Kangjeng Nabi, ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah 2 rakaat, engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia, bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat, Allahu Akbar, engke ku Gusti Allah bakal dibere rorongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Lamun tadi urang nyaritakeun tentang wa'id, ayat ancaman ti Gusti Allah bagi jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Adigung adiguna sombong teu daek sujud ka Gusti Allah, iman teu ka Allah jeung ka Rasulna, paeh la tufat lahum abwabus sama, bakal dibukakeun lawang langit. Atawa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, nyaho kana syariat ngan mengabaikan syariat, titah salat henteu, titah zakat henteu, titah puasa henteu, titah haji henteu, titah ulah maling korupsi, titah ulah mabok mabok, titah ulah zina zina, la tufattahu lahum abwabus sama, moal asup ka sorga, wala yadkhuluna jannata hatta yalijal jalwalu fi samil khiyat. Insyaallah, na'udzubillah min dzalik. Dilanjutkan ku Gusti Allah ayat wa'du, janji. Ulama inget ka wa'du, inget ka Syekh Fadil kamari. Rame-rame baca salawat wa'du, wa'du. Ih, ceknya insyaallah. Janji insyaallah kuduna urang. Janji maca 313, janji. Pan teu bagus eta kos kitu. Ceknya ge insyaallah. Nyana ngomong deui. Baca 313, wa'du, wa'du. Ih, kumaha wa'du di wa'du deui. Insyaallah cek lagi atuh, sebab besi janji ya teu maca pan ieu buktina henteu kan, emang maraca aja henteu atuh kaambeun ge pan lain deui atuh ngaca sholawat mati jauh kene ngahiliwir seungit ieu mah pan bentek. Wah, ieu budak janji doang maca sholawat padahal henteu. Janji Allah tengetkeun supaya mantep, bukakeun hate, asupkeun ke jero jantung supaya urang mantep bisa ngalaksanakeun instruksi-instruksi Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana ya janji Allah, walladzina amanu wa amilus sholihat. Ari jelema-jelema anu iman, percaya ka Gusti Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah, bahwa Kangjeng Rasulullah teh utusan Allah nu dibere wahyu ku Gusti Allah. Mun ditanya saha pangeran Allah, iman berarti. Saha utusan Allah terakhir? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iman. Sanggeusna iman, alladzina amanu wa amilus sholihat, ngamal amal soleh, ngalakukeun migawe kana amal soleh. Iman ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi teh Rasul Allah, dibere wahyu bentukna Al-Qur'anul Karim, di jerona ieu nyaritakeun syariat-syariat Kangjeng Nabi nu diinstruksikan ku Gusti Allah, mulai ti ubudiyah, muamalah, munakahat, jinayat, aya kabeh kisos-kisos, cerita-cerita aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Nah, memeh urang ngamalkeun, ngaji heula nyaho tentang wudu berikut caina, nyaho tentang salat berikut syarat-syarat jeung rukuna, kitu keneh puasa, zakat, haji. Nah, kuari pengamalan anak wa amilus solihati, enteng iman ke Allah jeung ka Kangjeng Rasul, ngalaksanakeun perintah-perintah jeung ngajauhan laranganana. Kumaha tah janji Allah? Ulaika ashabul jannah. Masya Allah, eta jelema-jelema etalah nu bakal dibere sorga. Alhamdulillahirabbil. Urang berarti kan saha deui atuh coba. Urang lamun ditanya iman ka Allah, iman. Kajeun diseret ge urang mendek iman bae ka Gusti Allah. Tembak cenah sia paehan aing, iman bae ka Gusti Allah. Berarti bukan bener. Iman sia ka Kangjeng Rasul. Hei, gitu. Iman jasa aing muludan unggal tahun. Aku sadu sadus bae. Pan iman berarti kan marhaba dan lain sebagainya. Iman Kangjeng Nabi. Tah, ngamalkeun amal soleh. Hehehe. Dulu di masjid saha nu ngimaman? Emang saha? Atuh nyaho ieu teh nyaho. Amal soleh, salat, salat, puasa. Wow, Ramadan yang mah teu kudu make sunah-sunah. Ramadan doang geus cukup jadi instruksikeun geus puasa mah satahun sangan sabulan doang Ramadan geus cukup sakitu. Munggah haji kajian sugi adag-adagan sakali aing mah geus. Zakat atuh aing mah kan zakat. Heuh, deuk kumaha deui? Eta memang kos kitu. Jelema nu iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah, nah iyalah ulaika ashabul jan sorga. Geus murah jasa sorga mah. Nu mantak lain ku amal asup ka sorga mah. Lamun urang ngandelkeun ka sorga amal, heuh, isin atuh. Amal urang jang meuli sorga atuh isin. Puasa, salat atuh urang mah ngan syukur Allahu Akbar, kadang ku ceuli Allah Maha Agung jero hate mah henteu. Agungan kene cincin digosokan bae cincin terus mandi encan naon encan cincin geus digosok, pamajikan cileuhan kene cincin geus digosok, berarti kan agungan kene cincin. Allahu Akbar di mana sih? Tapi kajian teuing geus lah, geus geus kitu bae pokona Allahu Akbar nyaho nyaho salat naon zuhur sabarakat opat bener berarti kan. Saya salat naon asar sabarakat opat berarti bener ngaji berarti kan. Saya salat naon maghrib sabarakat tilu berarti bener eta ku sakitu ge geus hebat eta. Saya salat naon isya sabarakat opat bener berarti kan. Berarti na ngaji nyana. Saya salat naon ge subuh sabarakat dua jam sabaraha? Tadi dek dek ngaji aing salat subuh heula. Ajo niatna qada berarti bener kan na ngaji kan? Berarti eta jelema ngaji eta. Tungguan heula mah Haji, ditan salat subuh lah, sholli fardhu subuh rakaatain qobon. Allah. Itu kan bener berarti kan? Bener, sorga eta. Sanajan kabeuragan teu salah niat, teu adaan. Tapi kan lamun teu ngaji mah sholli fardhu subuh rakaatain adaan. Allah padahal jam 7. Eta salah kan? Atuh ieu mah henteu kadenge ku masyarakat ge qodoan Allahu Akbar. Atuh bener berarti. Ji atuh teu salah. Emang aya salat qada nyanan. Atuh haju nyanan hudangna jam 7 qodoan atuh bener teu adaan. Henteu salah teu naon. Ngan rada beureum beungeut doang saeutik. Oh, masalah. Mun kieu mah sia geus salat, salat geus salat zuhur sabarakat. Tilu. Iya budak kudu servis ye. Tilu. Ke asar. Saya geus salat geus salat naon asar sabarakat dua. Wah. Iya budak kudu diasingkeun heula ka ditu mondok heula mondok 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 mondok. Ngaji heula can ngaji kan berarti. Iya bener teu tepat. Zuhur opat, asar opat, maghrib tilu. Berarti kan geus beres eta sorga eta. Amilus solihati eta. Geus hebat eta kos kitu. Ji kieu ieu teh salat kos kitu sorga geus. Jasana kos kitu mah ih cak Gusti Allah ge la nukallifu nafsan illa wus'aha. Kaula nu agung teu ngaberatkeun ka awak-awakan ka hiji jelema saha bae di mana bae aya, rek lalaki rek awewe, illa usaha, kecuali sakabawana ku nyana eta kota minal amal. Ai kabawana nyana kos kitu atuh kos kitu bae. Emangnya nama salat kos kitu? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, likum likum, beres. Ya geus geus, ayo salat oh seberangkat opat pan cepet amat, jemping jempingkeun geus ku aing sakumaha trial bo budak. Tapi kan salat emang aing mah bisa kos kitu. Cak Gusti Allah ge kamari aing ngaji di mingguan, la nukallifu nafsan illa usaha. Ngadalil coba eta. Iya tuh geus geus ulah disalahkeun, emang Quran kos kitu kos kitu bae. Wayah ngeunah mah ngeunah bae urang ge tetep. Ieu ulah sambarangan, ieu ayat mahal ieu. Geus penting mah asa salat bae. Mun aya anak urang gitu bah, kumaha salat rek khusu boro-boro sia aing henteu. Geus penting sarolat bae deuk khusu deuk henteu, ayo geus salat bae pokona mah. Nya ka sorga mah lain ku khusu. Ku iman amal soleh, geus bisana sakitu. Cek kamari ge ngaji la nukallifu nafsan illa usaha. Oh eta bapa bisa ngadalil. Giliran nu kitu diapalkeun bae ku nyana. Geus aing mah ngapalkeun ayat eta bae asana tiis ka hate. Geus ngeunaheun ieu bener-bener lain lalagaan geus. Ci asalnya ho syaratna, asalnya ho rukuna beres geus. Eta amal soleh emang ka sorga kudu ku amal. Heuh, ku amal moal kabeuli. Moal kabeuli sorga nu sakitu bagusna. Bayangkeun bae coba nu sakitu indahna widadari na ge lamun teh mah cinggirna ka dunya panon poe surem. Mun nyidusa kecelaka laut, laut jadi amis. Mun urang neuleuh ka widadari eta teh pingping jeung bitis da teh jerona ge kadeuleuh ku ngagencelang-gencelang. Endek ditumpakan ku potongan Haji Pendi. Ah! Atuh ngajengkang ti heula. Geus lain ku amal ieu mah. Asup ka sorga mah ku rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bantak la nukallifu nafsan illa wus. Enteng geus ulah sok hese-hese. Masya Allah karim. Pokokna mah iman ka Allah, mun ditanya sasia pangeran? Allah. Beres. Sasia nabi sia? Kangjeng Nabi Muhammad aing mah geus pokona mah. Sakitu bae. Salat osok, osok aing salat sampai 5 kali. Sanajan aing teu husuk tapi aing osok. Puasa, aing puasa Ramadan osok sabulan. Aing kitu mah Senin Kemis segala mah tilok aing mah bener. Tapi aing mah diinstruksikeun ku Gusti Allah sabulan doang satahun eta mah osok. Zakat fitrah aing aing boga ngazakat. Teu boga tuh naon deui fitrahan wae. Aing boga mah ngazakat bae tuh aing mah terus. Eta kitu ge panen aing ngazakat. Dagang aing ngazakat. Haji jatuh aing geus bidug-bidug ge aing. Cenah segala anu segala sabodo pokona mah aing mah geus bae. Aing ka Mekah mantak ieu tiketna tiket moal dipiceun ku aing deuk dibawa ka kuburan ku aing. Woi kira-kira si malaikat nanya tah tiketna tah aya tah. Aing geus ulah nyaritakeun bagus jeung henteu pokona aing pernah bae geus sakitu bae geus. Kumaha eta? Ulaika ashabul jannah, ahli sorga. Je hampang jasa ieu we. Sabaraha poe kiai di sorgana? Lain poe-poean, bulan meureun, lain bulan-bulanan, tahun meureun, lain tahun-tahunan. Sabaraha tuh? Hum fiha khalidun. Saeneng-eneng nah di sorga. Masya Allah karim, ieu mah kudu arapal ayat ieu mah tenang jasa. Ngeunaheun jasa ieu mah. Masya Allah karim, ih tiis jasa. Ieu teh lalawanan nu tadi bejakeun ka kafir. Bongan nyana teh iman ka Allah, bongan nyana teh iman ka Kangjeng Nabi Muhammad teh. Asal iman ke pangeran Allah, pangeran teh iman ke Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Muhammad nabi terakhir teh bejakeun ka kafir. Ala annal jannata ma'a azmi qadriha wa mahalliha yatawassalu ilaiha bil amali sahli min ghairi ta'ammuli kulfah. Bejakeun ka kafir bahwa surga nu sakitu poharana, bangunanana, situasina, dan lain sebagainya, hese nyaritakeunana soal sorga. Yutawassalu ilaiha, bisa datang ke sorga, bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah, dengan amal nu gampang, asal beramal bae pokona mah geus, tanpa aya kesulitan-kesulitan, kahesean-kahesean. Beusi dianggap berat ieu ibadah ka Gusti Allah. Dijelaskan ku Gusti Allah make jumlah mutaradah, la nukallifu nafsan illa wus, teu ngaberatkeun aing ka saha bae ge kecuali sakamampuhanana. Gerakanana bisa nangtung, nangtung nyana, teu bisa diuk, teu bisa diuk ngedang, teu bisa ngedang nangkarak, geus teu bisa nangkarak ngukur tanah, kubur kubur, geus tinggal sakitu doang tuh kan. Kuari dipaksakeun supaya khusu, emang khusu babari. Ustad ge teu bisa khusu. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Atuh saha nu bisa khusu? Nu bisa khusu mah iwati ulama-ulama solihin, iwati wali-wali Allah. Sedengkeun kan jadi wali Allah teh emang babari kitu. Nyana kan nu bisa khusu. Lantaran khusu mapan kudu ulah aya masih wallah di jero hate teh, kudu ulah aya nanaon kecuali Allah karena khusu. Geus bisa ngahareupkeun, ngiheulakeun ruh daripada awak, teu pati ngurusan kana jasad, hate bae ka Gusti Allah. Eta lah jelema-jelema nu khusu. Aya modal urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabur. Hese jasa hese. Aing dikhusu jasa salat sholli fardhu, Allahu akbar. Terus bisa teman Allah Maha Agung. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi wa ta'ala. Cak setan baru nih ya. Cak setan, ayo geura husukeun Gusti, geura husukeun, ayo geura husukeun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ngadeukeutan setan tlek. Ayo, ayo. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika. Cincin berem bagus. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Cincin. Cincin di jero ate cincin. Aya cincinan. Digulak-gilak ku setan, eta buleut, lamun dipelonjongkeun mah rada bagus. Oh, gosokan deui kakarak ge dua kali ngagosokanna kan. Ganti-ganti yeuna ye, naon karena batangna. Kamari mah kan ku perak coba bagus. Tungtung lain salat produksi cincin. Geus inget-inget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak setan dadah. Emang kos kitu salat urang. Allahu akbar, Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira subhanallah. Setan datang khusu nih ya. Cak setan. Salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Di pabrik aya angkateun barang. Geser saya tik eta. Geser saya tik hargana duh. Sakilo nanti lamun ditambahan di 100 nyana diberi. Nyana mikeun kamari kakarak 50 doang 100. Lah jadikeun bae lah. Jadi lamun sakintal teh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Acak-acakan salat. Waduh. Allahu akbar. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Ndek ondangan sepatu meuli anyar bae gitu. Jang paparantieun ongkoh. Eta mah geus kebel asana sepatu jeung nyeri dipakena dia. Hayang nu rada nyaman bae sabaraha duit jang geus. Kelah sababarana mah masalah, nu penting mah meuli bae lah. Isukan bae itu ka Tangerang gitu. Heeh nya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Salat sapatu. Jelema nama di luhur sajadah. Sajadahna ge bagus jasa menang meuli ti Mekah buatan Turki. Sajadahna di jero masjid. Masjid ge make kipas, make AC. Bagus luar biasa. Salatna make jubah, make sorban, udeng-udeng deui. Beuh, siwak ge eleh bae leungeun mah. Mending gosrok-gosrok kitu. Pan pohara eta deuleu zohir mah. Di luhur sajadah, di jero masjid make jubah, make udang-udang, hate di mall. Atuh aing mah bisa sakitu. Kamari ge ngaji la nukallifu nafsa. Mang aing mah kos kitu deh kuat, penting aing mah salat lah pokona mah geus. Memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh. Daek bae heula geus. Adapun kadituna engke tahapan-tahapan di sorgana. Tahapan-tahapan engke di sorgana ieu mah jelema anu khosyin di ditu. Ieu mah nu setengah khusu di dieu. Ieu mah nu salatna teu pati khusu di pager bae heulanan. Ulah ka asup ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan. Heueuh lah cenah mah. Geus jeung embe sorga ge teu nanaon mah babarengan. Aing mah geus ngajar. Aing nemah jasa keur ieu aing mah salat teu khusu kajian aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah. Geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus. Dihareupeun sorga bae kebal-kebal Gusti banyak ieu di dieu bae. Dijore amat kabeh jana ka sorga mah ka sorga ngan di lapangan. Emang eueuh deui kitu. Atuh RS RS SS atuh lah gitu kan. Emang na Gusti pelit dan henteu pan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan. Mun kula teu di kasorgakeun berarti pelit ta Gusti. Kecek malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat bangunkeun nu bagus. Wah. Teu jadi ka sorga ieu aing saking ge teu khusus salat ieu cek. Aduh. Ilah la nukallifu nafsan illa wus. Atau emang bisa nangan sakitu deh kumaha deui teh dipaksa-paksakeun ge. Ge ieu kabehan ge lamun tita khusu atuh acak-acakan salat. Hese aing mah teu bisa khusu tetep bae. Hese bae tah khusu moal bisa sebab kudu ngaleungitkeun salian Allah. Aya nu bisa kitu wali. Salian kitu ulama solihin kakaraknya nama teger Allahu Akbar. Contohna nya nama ku teger-tegerna kahuruan Syekh Marufil Kurhi keur salat di masjid kemudian kahuruan nya nama henteu lumpat beres wabah daratang kana. Emang aya naon? Ieu kahuruan teh nyaho. Masyaallah jaheut teu teu nyaho cenah kahuruan. Salat kahuruan nyana teu nyaho. Urang mah kureungit. Reungit. Oh, pencak turun kabeh. Reungit ngomong hut. Udah kureungit bae ge, bau besi turun kabeh besi. Ya Allah, ya Rabbi. Hutet. Da teu di tukang ieu eta naonan goblok reungit. Atuh reungit pakalem bae ka teu bisa ieu mah kudu make jotosan-jotosan. Ah, budak. Eta teh khusu ngaranna teh salat kos kitu. Tetep la nukallifu nafsan illa wus. Ah, geus kudaekna ge geus alhamdulillahirabbil jalamun teu iman mah moal aya di masjid nyana. Moal salat nyana. Mun teu iman mah moal ngalawudu, jaloba disagedengin urang teu iman mah teu daekeun salat nyana mah salat. Beuh pohara jasa. Ye, atuh malaikat ge nyatetan salat nyana geus loba jasa. Jeung teu nyahoeun malaikat maka salat nu khusu jeung teu khusu. Ya malaikat teh teu nyahoeun nyana mah. Ngan sakadar nyatetan doang salat, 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 salat. Enggak. Teu nyahoeun nu mana nu khusu nu teu khusu, teu nyahoeun malaikat mah tuh. Mantak laporan ka Allah tah lengkap. Ya Allah, ya Rabbi, ngeunaheun jasa. Ngan lamun endek memperbaiki diri ngabagus-bagus diri tentang ibadah ku aya bahasa wa amilus solihati di samping iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Wa amilus solihati lain sakadar iman tapi beramal soleh. Nah ieu nyaritakeun tentang amal soleh teh berarti kudu anu bagus sabagus-bagusna amal. Lantaran salat ge cek Kangjeng Nabi sallu kama raaitumuni usolli, salat anjeun sakumaha anjeun ningali ka salat kaula. Kangjeng Nabi teh katingali ku para sahabat gerakan-gerakanana jeung rakaatna zuhur, asar, maghrib, isya, subuh dan lain sebagainya. Bentuk salat nama urang teh pati beda jeung Kangjeng Rasul, nu beda teh ngan sakadar batina doang. Ketika Kangjeng Rasul salat, cek Kangjeng Rasul wa qurratu aini fi shalah, be ketika salat teh lempeng kadeuleu jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka cek Kangjeng Nabi, ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah 2 rakaat, engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia, bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat, Allahu Akbar, engke ku Gusti Allah bakal dibere rorongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese, lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat, malah urang mah keur bungah salat jadi henteu bungah. Urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem, lantaran urang mah salat teh kakarak ge daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan. Nah, neangan coba kangeunahan kumaha ja Kangjeng Nabi manyaritakeun salat teh ngeunah. Ieu mah deuk memperbaiki sakadar iman ka Allah, sakadar iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal sakumaha parentah jeung larangan dijauhkeun. Nah, eta teh geus asup kana ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun, ngan di sorga beda-beda engke. Mantap yang memperbaiki diri mulai ngajinya na asup ke pondok pesantren kejeun teu sakola ge atawa dibarengan ku sakola dua tak ngaranna teu murni tah mah kos kitu mah ka sorga hayang ka neraka hayang. Ieu mah teu di ka sorga bae geus. Ha, mulai mondok pesantren ngaji amil, ngaji jurumiyah, ngaji alfiah, ngaji jual makun, ngaji mantek, ngaji jamul jawa, metro, usul fikih dan lain sebagainya, ngaji hadis, tafsir, beres neropong kana kamurnian, kejernihan kolbu-kolbu ahli-ahli Allah. Kabita urang lamun nyaritakeun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar keur cicing bae neuleuh manuk piit cet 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 cerik Abu Bakar Siddiq. Ditanya ku sahabat, Abu Bakar kunaon neuleuh manuk meuni cerik? Inget ka sorangan. Kok neuleuh manuk sih inget ka sorangan? Bahagia amat mun kaula ku Gusti dijadikeun manuk piit. Manya Abu Bakar jadi manuk sih bahagia. Bahagia nama kieu cek Sidina Abu Bakar, engke di akhirat teh manuk dibuktikeun ke ditanya kebelah dituna geusan manuk mah jadi lebu eueuh hisab eueuh naon. Ai Abu Bakar engke di akhirat kumaha? Ditanya tentang salat, beres tah henteu salatna, khusyuk tah henteu salatna. Wah, mulai tah urang aduh tadi ngeunaheun jasa. Sok bari rada ngarentet deui aing ye. Sina Abu Bakar nyengcerikan diri sorangan neuleuh manuk doang. Hayang amat neuleuh manuk cek nyana jadi manuk lantaran manuk mah paeh di akhirat jadi lebu geus bae eueuh hisaban. Tapi pan Abu Bakar engke ditanya datang ka mana ieu memperjuangkeun agama, datang ka mana salatna khusyuk, datang ka mana sieun jasa harta-harta leuwih ti kabutuhan ke bakal ditanya ku Gusti Allah. Ieu Abu Bakar ieu sedih jasa engke di akhirat bakal dihisab engke. Mantak kurucud ceurik neuleuh manuk ras ka diri sorangan. Masya Allah. Sidina Ali kieu bae di juru imah kieu bae ditanya kapan ku Siti Fatimah pamajikanan Kang Ali benar mengalamun bae sakieu geulisna ieu pamajikan maksud dilamun keneh bae. Siti Fatimah pan capetang jasa pan eueuh deui nur siga Kangjeng Nabi Siti Fatimah. Mapahna siga Kangjeng, seungitna siga Kangjeng, senyumna siga Kangjeng, capetangna siga Kangjeng, mantak menggairahkan. Ih, urang mun boga pamajikan kos kitu geus teu kudu nyandung. Atuh ieu mah deuk mah teu nyandungna atuh, ditanya manyun bae. Dibere ku dibere na komo teu dibere mah. Aduh, udah isuk-isuk lain mangi kutang beledek. Bae eta urang aing nyandung bae kitu ieu pamajikan kurang saregep pasana ieu. Jatuh urang Lampung para rutih. Wah, beres. Coba Siti Fatibah. Kang Ali, kunaon sing ngalamun? Henteu kunanaon. Lain kitu besi anu dipikiran. Tah, ieu teh aya nanaon. Ieu teh aya nanaon-naonan cek Siti Fatimah teh. Sup Siti Fatimah papanggih ku sahabat nu saja. Iya, Ali katingalina merenung aya naon ieu. Besi aya anu perlu dipecahkeun jeung dibantu ku kaula bakal dibantu. Saha nu bisa ngabantu ke perasaan kula? Aya kitu nganaon? Rumah tangga lain, soal ekonomi lain, soal perpolitikan henteu, eta mah kos kitu melah. Naon atuh? Kula mah neuleuh budak tuh lulumpatan-lulumpatan ras ka diri. Aya kitu. Hayang kula jadi budak deui, sanggeusna jadi budak memeh balik maning dimaotan ku Gusti Allah, selesai Ali di jero kubur teu kudu ditanya deui. Di akhirat geus teu kudu ditanya lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae. Ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui, cek yeuna teh hayang paeh keur leutik. Beuh, pat ieu mah geus kieu cek yeuna teh paeh di jero kubur bakal ditanya ku malaikat Munkar Nakir. Haju dihisab segala rupa amal-amal salat bakal ditanya khusus tah henteu. Tak ieu lamun ditanya soal salat bae ai pagawean mah di pagawe tapi kan kahusu ka henteu. Nah ieu ieu nu jadi masalah cek Sidina Ali teh. Haju kapan lamun teh khusu wala tadrib biha wujuhana pan eta salat teh jadi pamonggol. Aduh, geus kiai tadi bae lah maningan nu. Aja jero teuing mah eungap cenah teh. Ieu mah keur carita klasifikasi. Jadi tahapan-tahapan manusia teh beda-beda. Sayyidina Ali mah ahli ruhani atuh beuh, Sayyidina Umar kitu keneh, Sayyidina Utsman apalagi Sayyidina Abu Bakar kantenan. Eta mah geus caritakeun tah mah ka belah handapna Tuan Syekh Abdul Qadir ka belah handapna terus ulah-ulah naon tah Syekh Asnawi bae geus sakitu poharana masyaallah karim. Guru-guru urang anu geus teu nyaho nanaon ketika zikir ku ngeunaheun jasa. Lantaran urang mah pan ngarasa lapar teh beuteung urang. Urang mah ngarasa indah teh ceuli. Urang mah ngarasa nikmat indah teh mata. Lantaran make kena watek kapan urang mah mata indah mun dideleukeun kanu indah-indah. Masya Allah. Barang neuleuh aya awewe semampai, mata akureun mantep banget. Ngongkong saya aduh mantep. Susu nongol. Kahayang mata kan eta. Neuleuh urang negro. Hideung amat jariji aing mah. Mata watak eta teh. Lamun dikembalikan ka nu geulis buatan Allah, nu goreng buatan Allah. Nyaritakeun geulis jeung goreng teh tama nafsu. Mun dikembalikan maka Gusti Allah bawa nu geulis bacan bisaeun ibadah, bawa nu goreng mah bisaeun ibadah. Sedangkan titah cinta teh kanu cinta ka Gusti Allah. Urang lamun dikitu-kitu bakal resepan kanu hideung. Je dititah cinta teh ka jelema anu cintaeun ka Allah, ulah neuleuh zahir, sakadar neuleuh zahirna gampang. Urang kuari jadi jelema sugih aya di urang, gagah aya di urang, kasep aya di urang, bintang film mana anu ku urang henteu bisa dibeli. Zahir mah gampang, tapi nyana cintaeun teu ka Allah. Tapi lamun urang dititahan mika cintana kanu dicintai ku Gusti Allah, hararese kapanggih jeung nu hideung. Jelema nama hideung luar biasa tapi maca Qur'anna sapoe sakali tamat. Ka jelema bager jasa menyapa luar biasa, jelema nama goreng di jero hatena aya ma'rifatullahan. Ieu nu dititah dicintai ku Gusti Allah. Engke anu bakal ngaluhurkeun agama teh pan turunan-turunan tinu cinta ka Gusti Allah. Sedangkan cak Kangjeng Nabi dek nikah mah tah pagpar bijati din teangan nu aya agamaan ulah sakadar geulis. Mulai urangna cinta ka Allah, awewe eta cinta ka Allah, jeung teuing aing mah hideung ka jeung tapi di jero hatena mantep jasa. Mulai urang cinta digedeng gegereukeun ku batur. Heuy, sia kasep-kasep kawin ka dinya. Heuh, maneh mah teu nyaho rahasia, capitannya lain lagi dong. Aduh, terus sia masuk aju ka itu di agama aju kacapitan. Itu di deuleu batinna, Masya Allah. Urang kawin lillahi ta'ala, teu neuleu geulisna, teu neuleu kayana, teu, tapi neuleu agamana. Borojol boga budak, Masya Allah, budak diajak nonton TV teu daekeun, sebab timbul ti indung anu tatadina maca Quran bae, maca sholawat bae. Dibawa kurang nonton TV cerik, tapi lamun teu nonton TV cicing. Pan aneh. Coba anak urang lamun di luar cerik, dibawa nonton TV cicing. Sial jasa tah budak, Masya Allah. Tapi ieu mah asal di hareupeun TV bangun teu betaheun teh keluar bae. Manehna mah betaheun asal diasupkeun ka TV, dihakeun ka TV teu daekeun. Masya Allah, bahagia aya naonan ieu budak. Mulai gede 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 saeutik nyahueun ka bahasa-bahasa alif ba ta sa jim dan lain sebagainya, teu kebel haju bisa maca Quran, nikmat. Gede saeutik haju bae ngajakan bapakna nanari, "Abah, Abah, ayo ke masjid, ayo ke masjid, ayo ke masjid." Diajakan abah ku anak. Ji, cak abahna, budak lain aing ngajak sia dan sia ngajak aing. Ji, cak aing isin ye. Tuh, bari tatarik ku budak, "Ayo Abah ke masjid, ayo Abah ke masjid." Tuh, tinggal indungna tuh, budak ge tuh ngajakan. Ulah di TV bae. Oh nya, tuh baheula kos kitu bae pagawean teh. Tuh aing isin-isin ka anak heulanan tuh ka anak isin. Masya Allah, ieu lain lalagaan. Nah, fasbar bizati din. Ieu keur carita memperbaiki diri. Emang bisa nanya kos kitu tetep baginya nama la nukallifu nafsan illa wus. Ah, urang nyaritakeun hakikat di makon hakikat panjacaknya nanti hese. Nyaritakeun torekat jelema nu norekat di makom torekat baja teh hese, cak urang nu teu norekat hese amat, kudu hudang ti peuting, kudu zikir, kudu mandi dan lain sebagainya. Berat amat di makom nama hampang. Geus datang ke hakikat jadi nyaritakeun hakikat anulah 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 anulah. Bo berat amat cak di makom nama aja hampang. Oh, nu diberatkeun ku Gusti Allah dengan bahasa la nukallifu nafsan illa wus'aha teh ieu teh samakom samakom. Bagi ahli hakikat teu berat cek ahli hakikat mah. Bagi ahli norekat teu berat cek ahli torekat mah. Bagi urang nu di syariat ja teu berat di syariat ge. Nu penting mah salat, puasa, zakat, haji beres. Khusyuk urusan wali tah mah kos kitu mah. Beres ya emang urang mah makom makom di dinya. Sia salat, bagaimana teu khusyuk? Ira khusyuk aing sih. Emang teu khusyuk khusyuk aing mah geus kos kieu kaayaan. Pokona ngan aing mah protes bae ka Allah mun teu soal mun teu ka sorga. Emang kunaon? Apan aing ngaji di Cilongok la nukallifu nafsan illa wus'aha. Dek dibawa ku aing ka hareupeun Allah ieu ayat ieu. Hebat jasa teh budak. Ku embung-embungna khusyuk burung. Kesimpulan nama jelema iman ka Allah, ka Kangjeng Rasulullah, beramal soleh, disadiakeun ku janji Allah, lain ku amal, ku janji Allah sorga. Di sorgana hum fiha khalidun, breng arasup ka sorga. Geus puguh mursalin nabiyin, geus puguh para sahabat, geus puguh para aulia Allah, geus puguh para ulama, geus puguh para ahli thariqah, ieu ahli syariat ge wah beh arasup ka sorga. Lamun anu bobolokot ku dosa wayahna dianclomkeun heula. Ieu mah wayahna doang tetep ka sorga. Ulah waka nyaritakeun embung-embung ka neraka jeung hayang-hayang ka sorga, lantaran urusan ka neraka jeung urusan ka sorga mah urang contoh di dunia bae. Bakal nemah sorangan urang mantes di sawah dadabud. Ieu taneuh datang katuur bobolokot baju urang geh teh. Urang datang ka imah, barang datang ka imah pamajikan urang geus aya di jero kasur spring bed, geus pake sesengitan segala rupa. Cak pamajikan kakak ka dieu ye gegeran kula geus teu make calana, calana acan. Kira-kira urang nu dadabud bobolokot ku taneuh wani henteu coba ka kasur? Ayo, moal wani. Ke heula kakak dek kukumbah heula kan kitu kajen kukumbah ge henteu ieu mah ka dieu kalalotor tuh teu boho bararau kieu ke Kakak dek bebersih heula, dek mandi pakai sabun, ke pakai sesengitan karena kadinya moal kebal, moal. Heeh atuh teu wani nyana ka kasur nyana eta ge sakitu ge. Ieu ge sarua Allah nyadiakeun sorga, barang urang datang ka ditu hayoh geura arasup ka sorga. Sedangkan urang ge karasa di dieu, odoh judi aya di aing, mabok aya di aing, korupsi aya di aing. Nyana ge mit heula ka malaikat-malaikat moal waka ka sorga kunaon dek dibersihan heula ku kula ieu. Mangkaning dek dibelem. Nyana sadar sorangan. Henteu cak malaikat ka sorga bae. Ih teu pantes atuh. Menya ka sorga dadabud kieu cak nyana. Tetep dek dibelem bae make seuneu jahanam. Jadi teu kudu hese-hese malaikat ge nyana na sorangan nu hayang meuleum nyana. Percis kos urang mah tas di sawah, pamajikan urang ngajakan ka dieu ieu. Urang geus deuleu bener kutang geus nyengkrek. Sempak geus aya di juru. Bae geus make naon? Heula cek ke badi heula badi heula. Teu wanieun nyana. Teu wanieun. Aing aduh. Lamun nyana kadinya bae berarti belum. Lamun bener sadar tetep mandi heula. Ieu ge sarua. Geus disadiakeun sorga ngan kulantaran dadabun ku dosa sadar nyana ke aing dek mandi seuneu jahanam heula. Cek malaikat teu kudu geus ka sorga embung isin aing di ditu nangke. Beke geugeuyan ka aing kotor-kotor ka dieu cek nyana teh. Ge aing mah mandi heula. Jadi mandi sorangan nyana. Ngabersihan sorangan mata urut neuleuan si embah dikecerokan ku nyawa. Malah disadiakeun beusina ditojosan ku sorangan. Mata kurang nyaritakeun Kangjeng Nabi aya jelema ngaguntingan sorangan bener teu? Aya jelema ngunsun atuh emang ku sorangan. Bongannya anak pagawean sorangan atuh ku sorangan dibersihan ku sorangan. Jasanajan SBY ge nyana mantan presiden. Wah ya mandi mah ku sorangan tilok anu dipandian wah. Kukuna kuku so. Tuh tuh ya kelek kelek atuh henteu. Sorangan nyana bebersih. Urang ge sarua di neraka teh ngabersihan sorangan. Mana nu leuwih panas dieu? Ser kurang panas asana ieu mah cenah ieu. Kebersihan sorangan ya Allah lantaran deuk diasupkeun ke tempat nu bagus. Nah, kuari geus bararagus kabeh asup ka sorga. Kumaha tadi sorga? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Barang datang ka sorga kabeh ge pan urang wararau. Wehehe, ente ku ana di teangan, waduh, anak ka mana bae ente teu kapanggih-panggih. Wah, salah ngomong teh budak. Waduh, ana teu kapanggih-panggih jeung ente. Oh iya, orang kula. Ente ieu bisa ka dieu sebab kumaha ye ente alhamdulillah kana neraka heula teh. Sakedeung jakana ngaberesan kreditan doang. Panas, waktu lain panas-panas deui, geheng aing di neraka. Tapi pan itu dibersihan mana aing teu pantas ka sorga. Oh nya, oh. Sia langsung pengen teu cak kitu. Dongeng tanya di sorga teh beres kan. Tuh si anu karak datang tuh, woi, dadah ka dieu. Sia teh ka neraka, aing rada kebal cak nerakana. Emang kurang gitu. Aduh, aing lah geus hese nyaritakeunana cak aing tukang ngoyag-ngoyag si Mbak cak. Ka sorga kabeh geus tah. Go aing nu istimewa mah nu tadi teu kudu dicaritakeun para aulia Allah, para ulama, para wah eta mah geus istimewa. Nah, kuari geus karumpul, kuari sorga. Gusti Allah di sorga teh nyabut ngalengitkeun mapi sudurihim panyakit-panyakit nu aya di jero hate min gilin tina ngunek-ngunek kana bainahum fid dunya anu sok terjadi di dunia makapan aya ngunek-ngunek. Urang naik motor net aya bae anu nyiap set goblok teh budak awas sia ku aing. Tungguan sia motor naon sia ku aing, nah disusul sia ku aing. Ngunek-ngunek ngaranna. Lamun sabar mah kan teu, oh teu tila bae. Eta keur carita kendaraan. Urang ngawarung sia maju, goblok teh budak. Awas sia ku aing. Kunaon sia kakarak ngawarung anyar maju aing henteu. Ah sia ku aing susul sia ku aing ngunek-ngunek ngaranna. Ah urang kapanggih jeung hiji jelema nyana bangon sinis bae ka urang. Ah sia awas mun kapanggih ku aing moal dibere sia ku aing. Moal diberes senyum-senyum acan, ngunek-ngunek ngaran. Aya di jero hate tah, aya syirik, aya hikdi dan lain sebagainya, penyakit-penyakit nu kos kitu nu mawa teu nyaman di dunia. Kiai ge mawa elmuna hampir teu bisaeun lantaran nyana ku takaburna ngunek-ngunek. Goblok kiai itu mah, kunaon kiai anyar keneh jadi kiai na kok kapake, ai aing geus heubeul jadi kiai na henteu kapake, awas sia ku aing, hah kapanggih dihajar sia ku aing. Kiai bae kos kitu untuk komo jawara ngunek-ngunek teh kos kitu. Ih, tolol eta si Mang eta, ai batur diondang ai aing henteu jah teh budak goblok jasa. Emang aing teu kadeuleu meureun kunyana pajar lain kiai meureun. Kek geura sia ku aing, diancam sia ku aing, awas eta ngunek-ngunek eta teu nyaman tah kos kitu. Penyakit ngunek-ngunek mah tuh ti rakyat datang ke pejabat, ti santri datang ka kiai, araya kabeh ngunek-ngunek. Penyakit anu nomor hiji nu mantak dipuat di dieu ge. Tadi sorga mah dicabut ku Gusti Allah, eueuh ngunek-ngunek, eueuh syirik dengki pidik teu aya. Sanajan aya kelas di sorga, oh si anu mah di kelas hiji di surga Firdaus, si anu mah di surga Naim, si anu mah di surga anu, eueuh ngunek-ngunek. Sanajan aya nu dihandap panghandapna jelema di sorgana panghandapna henteu sirik ka nu di luhur, nu di luhur teu takabur ka nu apa, akur bae di sorga mah. Eueuh panyakit nikmat jasa di sorga, eueuh panyakit hikdu, eueuh panyakit syirik, eueuh panyakit macam-macam teu aya. Pokokna mah geus nginah bae, geus dicabut ku Gusti Allah panyakit nu aya di dunia. Geus berarti urang teh selalu sono, eueuh hikdu, eueuh nanaon, selalu rindu urang hayang kapanggih deui, ke hayang kapanggih jeung anu hayang kapanggih teu aya ngunek-ngunek. Sanajan batur urang di kelas luhur, urang di handap atawa urang di luhur batur yana teu aya ngunek-ngunek, teu aya hasud, teu aya dengki, teu aya nanaon. Nikmat di sorga mah, di sorga tajri min tahtihal anhar, tahtihimul anhar. Bangunan ulah dicaritakeun, ulah dibayangkeun cara di Kelapa Gading, ulah dicaritakeun dibayangkeun cara BSD. Ah, tak naonan kadeuleuna doang ku urang indah, coba usah urang asup ka jero, eh WC geus teu dikrok-krok acan, tilok dieusipan kunyana nararangleg dan lain sebagainya. Ulah dibayangkeun ngeunah urang horenganan, eueuh nu ngeunah di alam dunia mah. Sapira bangunan kos kitu di dunia mah eueuh nu nikmat. Cenah kelas 10 M, 10 M, sapira 10 M. Cenah aya anu 50 M, eueuh nu ngeunah di dunia mah. Rieuh nu aya. Ke di akhirat mah bangunanana batuna tina emas jeung perak, tiga intina inten berlian. Teu kudu make lampu, tapi seluruh sinar-sinar lampu ti mimiti herang, caang, beureum, koneng, biru araya. Hese nyaritakeunana. Tajri min tahtihimul anhar. Di handapeun gedung-gedung urang sing korolok cai bisa ditambai. Urang keur cicing di luhur hayang cai ka luhur disintrekan doang kitu, dicepret cai naik ka luhur. Hayang cai naon, hayang cai susu aya, hayang cai arak aya, hayang cai naon bae tinggal trek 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 cai datang. Tajri min tahtihal anhar. Kuari ge urang nyieun sosorgaan di dunia teh, cai sing kerelek kadeuleuna mah cai, padahal mah setrum kudu dibayar eta. Puyeng eta nu aya kadeuleuna cai eta ku mata mah, padahal di jero hatena mah ieu budak beda teuing setrum ieu. Waduh, sosorgaan di dunia. Di akhirat tajri min tahtihimul anhar. Di samping bangunan anu sakitu indah na, tangkal kayu dan lain sebagainya, urang teh di hadaman ku barudak-barudak widadari, wuh, ngagalendotan. Urang hayang nu kumaha aya. Saurang dibere 70, wah geus urang kieu bae ge. Urang pindah ti ieu beuteung ieu ka beuteung ieu, ti beuteung ieu ka beuteung ieu, jeung eueuh capek-capek. Sedangkan mah dipake jadi parawan deui, jadi parawan deui, jadi parawan deui, berubah-berubah beungeut ge. Isuk mah kos, kuari mah kos kieu, isuk kos kitu, isuk kos makin kasep makin geulis, makin kasep makin geulis. Henteu bur henteu angger beungeut urang poe ieu kos kieu, isuk lain deui, isuk lain deui, isuk lain deui. Ieu lah maha kawasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu penting iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, amal soleh, mantep geus pokona mah. Teu kudu hese-hese, la nukallifu nafsan illa wus, asal berangkat bae geus pokona sorga. Tinggal diperbaiki doang kurang kuari mah. Larangan-laranganna titah ngredit, titah dia ulah ngredit, eta kudu dipiceunan. Besing ke mandi sorangan di ditu. Ngabersihan ngagosokan suku kudu dikreditan ieu ka suku-suku. Ih, emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi. Sing hade nyokot duit bank, sing hade deposito eta teh ribawi ribawi nu kos kitu moal kebel di alam dunia teh diriweuhkeun ku nu kos kararitu. Masya Allah muka mah maka tujuan anjeun kunaon ngariweuhkeun anjeun ujung-ujung nama kapan paeh kunaon teu mikiran paeh. Nah ieu sing hade sakedeung urang dibere waktu nu penting alladzina amanu wa amilus sholihat. Naon perintah laksanakeun sa sempurna-sempurnana nu optimal usahakeun. Kemudian laranganna jauh asup ka sorga dibersihan tina berbagai penyakit tajri min tahtihimul anhar. Ngomong urang kabeh di sorga kumaha ngomongna wa qalul alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ieu bahasa urang nu bakal dicaritakeun ku urang engke digambarkeun ku Gusti Allah ngomong urang ke di sorga ieu omonganana. Urang kabehan asup ka sorga beuh nikmat jasa urang pamajikan urang anak jeung incu asup ka sorga buh munah bapak urang bapak kolot urang kabeh uyut urang ujang ngawareng urang udag-udag siur wabeh ka sorga ka bondoroyot nikmat luar biasa. Aya hiji bae nu nyelap. Ai aya si Edi ka mana? Urang di sorga. Cak mana heuh nya ka mana eta budak emang keur di ditu ge tidak nurut eta budak. Coba teangan, coba coba kan sungai aya di pagar sorga. Oh, tuh cuman eta si Edi budak aing mah nineung jasa eta budak aing boga rarasaan asana ka budak tak ka neraka kajian ku kumaha ge. Ih, bukan dipasantrenkeun ban keur ieu balik mah lulu pan. Sakola pan bebejana mah ka guru, heuh horengan teu asup-asup. Di pabrik endahan malingan sapatu eta budak aduh, aing mah boga anak ieu hiji. Lain rarasaan asana aing mah. Coba-coba teangan coba. Berangkatnya ka neraka. Malaikat malik, coba aya warga neraka ngaran Edin teu. Di deuleu aya jadwalna di eta. Edi, orang mana ieu? Cikupa coba. Coba. Iya tah, wah bener. Ih anak abdi ya malaikat. Ya anak teh pokona mah ieu mah neraka bae. Pang nyabutkeun we teu bisa cak ieu teh. Mah kebel kene 100 tahun kene mah. Di mana coba coba tempat tuh di anu tuh dituduhkeun blokna aya. Sebab aya letter C napa di ditu. Geus moal kaliru urang. Datang ke blok 2 kali itu bener. Edi. Oh. Iya, abah ya. Abah di mana abah? Abah mah di sorga jeung emas sia jeung adi sia kabehan. Sia kunaon ieu? Bah tulungan. Keur ieu ge pan titah mondok, keur ieu kunaon balik malulu. Aja siapan sakola pan teu beres. Saya kos kieu bah geus ulah gaco bae bah. Panas ya panas. Tuh, sia ieu dosa naon? Maling sepatu bae aduh. Geus atuh nya ieu mah bukan mah sia dibersihan bae lah di dieu. Henteu bisa bah, minta dicepetkeun gitu. Bisa. Beja abah. Mana penanya di itu? Aya sia di aya di itu di blok C nya ada di itu. Aduh, geus teu kadeuleut banget nya nama. Sak mana heula gajeun lah geus dibersihan heula lah. Jaga ge moal ka mana ge ka sorga kene. Cak adina tuh heuh mah heuh nganggeheng mak. Tak ulah datang ka kos gitu pan sedih urang. Sedih, Masya Allah gitu masa bondoroyot asup kabeh ka sorga kan ngeunah. Nah ieu di sorga engke urang ngomong kabeh kieu ngomong urang ieu. Ieu bahasa urang engke di sorga digambarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha coba omonganna? Wa qalu wallahu a'lam.